majikan dia capek. Bener kan? Makanya jadi suami jangan hanya bisa menghakimi, tapi harus bisa memahami, karena wanita selalu ingin dimengerti. Bang SpongeBob. Aing hansli bikin mah. Aing keo bedel si eta action cik aing. Jauh beti guru, daugan kiai beak di pasir. Goblok sia. Pokoknya mah di depan atau di belakangnya sarua SpongeBob. Kajenting awak gede, can puguh jalan mana wantera. Ingat, nyali itu di hati bukan di body. Santri, yakin? Mah, santri 700, mual kabeh pinter ngaji, mual. Dengekan. Tapi kumaha carana datang ka imah, bukan untuk sempurna, tapi untuk berguna. Hotspot, naon bedana sia nyeun imah anyar, meuli KWH 2 juta, keblok duit. Ulah kudu meuli 2 juta, meuli kabel 20.000 2 meter. Colokkeun ka imah mitoha, tos. Langsung sarua hurung nama, itulah hotspot. Paham teu sih? ceramah rohani anu bade dikapayunkeun ku Syekhuna Al Mukarram Kiai Haji Asep Dimyati di Banten. Kamantena waqtan wa mahalan iyyahu mufaddalan. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. أغثني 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 سريعا بعزة الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة الثانية والرتبة العلية وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم القيامة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. اللهم علمنا من علمك المخزون. اللهم اجعلنا وأزواجنا وأولادنا وتلاميذنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا قولا لا إله إلا الله محمد رسول الله. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Para sepuh, para tokoh, para kiai, Ketua MUI beserta jajarannya, Kapolsek, Camat, jeung reng-rengan anak. Teristimewa Sohibil Bet,
guru urang kabehan pangarsa anu mulia kakanda Buya ge budak yatim setengah bulan bapak kiaina Al Mukarram Kiai Haji Asep Ishaq SAG, mudah-mudahan mantena di paparinan sehat walafiat, sing istiqomah magahan ngajina, segenap jajaran alumni Ponpes Miftahul Anwar beserta santriin santriat anu masih kekal abadi ngaji dina ieu pasantren, mudah-mudahan sadayana di paparinan ilmu nafe. Sasarangan urang panjatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala, shalawat jeung salam mugia salilana dicurah limpahkeun kanggo junjungan alam Kangjeng Nabi besar Muhammad. Ibu bapak hampura bisi rada kaget sebab ieu nu ngajina urang kulon. Ngomongna ge heuras, sungut doang nu kasar hatena mah Hello Kitty. Ampun paralun Kang Haji Asep, ieu mah rek wakca bisi ngomongna teu nyambung. Da saya mah lulusan SADBA, aing mah nama SAG na sarjana agama, aing ge SAG sarjana alam gaib. Eusina hiji ceramah mah teu kudu pinter ngomong, nu penting ka hatiku polo nyelek kana hulu angen. Hampura Pak, iya demi Allah bet, tiris. Iya mah alhamdulillah Pak, wasilah anjeuna anu ngondang. Sakia aing teu didatangan, di telepon doang aing ieu. Datang, dan memang berat mehna mah. Abdi mah ka anjeunna ibarat ka jenderal. Aing mah ka anjeunna ulah-ulah ka jalamana, dincak paina ge teu wani aing. Yang akan saya tekankan untuk santriat beserta alumni, hiji gedekeun keyakinan, hiji we judulna gedekeun kayak. Percuma sia boga hiji satumpuk lemari, lamun teu yakin meeng. Percuma dia boga kaset pelet satumpuk, lamun teu boga keyakinan moal aya hartian. Nu penting keyakinan gede, kajen teuing banget sederhana. Ulah keprok tolol mikir. Sing boga kayakinan anu gede ka Gusti Allah. Urang modalna naon, Pak? Ajengan guru urang mah wajar. Akademikna jelas. Sarjana, aing mah sarnaja. Ieu kabeneran ngaran Asep bararagus bae nya. Itu Asep ajengan. Aing Asep leutik-leutik ge ustad setengah badan aing. Jadi ngaran Asep mah bararagus bae ngeun kamari mah di Banten. Aing maling hayam beunang ku polisi KTP-na Asep deui. Yakinkan ka Gusti Allah. Da punten Pak. Santri nu aya di dieu hampir 700 saya ngobrol dengan ajengan tadi. Nu 700 teu bagi dua-dua acan anu beunghar. Moal aya anak bupati mah dipasantrenkeun moal. Laras teh? Ieu mah kan sisa-sisa. Mana beungeut lagi teh jaralas ya. Tapi ternyata Pak nu ditungguan ku jamaah lain kapolsek, lain camat, aing di Balai Rombeng. Cicing camat ngajodok ulah ngomong. Piraha camat calon mati, kudu boga pikiran. Mudah-mudahan camat di dieu sing panjang umurna. Amin. Kayak batur mah geus parareh tinggal camat we sorangan. Sok santri hampura Kang Haji Asep. Da aing mah ngaji teu bisa. Ceramah lain ahlina, ieu mah jigana neangan kiai kondang mahal. Aya kiai kampung tewak murah. Pan ajengan mah sok make sorban, make udang juga ban Vespa, mah henteu.
ulah nepok kana beuteung aing deh sia. Da ieu temesem tolol kos ieu. Ieu mah lain lintu offset. Matakan di lembur teh geger, ari pamajikan kurus anak kiling tuh aya bedana pamajikan ngareuneuhan salaki, Bu. Sok Kang hiji lamun hayang dikuatkeun keyakinan ka Gusti. Niatkan bahwa kita sujud berang penting bukan karena kewajiban tapi karena kebutuhan untuk memuliakan Gusti. Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sok mangga Bu Owa. Korinya Kang Haji Sidik. Bisa sih tanya. Tepira kuaing dihitung 15 menit sih. Baik juga, baik. Lain iri tolol siapa? Aing keur ngabejakeun maziah jalema nu geus dieunteupan barokah ku Allah. Bayangkeun, ieu budak kalarieu kekepretan geus sia diisuk-isuk bawa duitna geus sia. Murah Kang Haji Asep, abdi mah arek ngecas hate santri. Kadang-kadang pada tadi dia punten. Di dia geus 11 tahun bingung. Balik ka lembur geus eueuh layan ulin. Rek nganjang ka awewe era da santri. Eta mah dikawinkeun jeung babaturan lain ku bogo bapada karunya meureun. Allah tabarakallah. Santri sing yakin hiji modalna ulah mikiran teu bisa ngaji kabeh ulun bisa ngaji. Paham? Geus datang ka masyarakat mah minta doa guru pagahkeun aja. Eta tina salah. Kuntoy we ngara jadi ada masyarakat ngarti henteu. Kitab lagi teu gablok. Maka kapunten Kak, santri anu dikaluarkeun, santri anu alumni ditaparukankeun, diwidian ku guru teh dieu kadang-kadang eta nanggung beban gede. Merek mah geus dikaluarkeun geus diridoan. Pan aya masyarakat mah nyaona lamun geus kaluar ti pasantren boga elit padahal mah teu kituan. Anu diwidian teh ku geus lieur na banget tah. Bang santri, apakah Nabi Musa tahu bahwa ketika tongkatnya dipukulkan ke laut Kalsum, ke laut merah akan terbelah menjadi 12 jalan tol? Tidak. Apakah Nabi Ibrahim sebelumnya pernah tahu bahwa ketika akan dibakar dia tidak akan mempan? Tidak. Yang mereka hanya tahu, aku minta tolong kepada Allah dan yakin Allah akan memberikan pertolongan. Bentuknya itu terserah Allah. Sarua Haji Asep, emang aing kapikir rek di dia. Jika gue edan ngomong sorangan. Hello. Santri bangkit. Emang Haji Asep kabayang baheula aing rek ieu? Teu, Pak. Nu aya teh Gusti abdi rekes ka Gusti ngagantungkeun zahir jeung batin abdi ka Gusti, beurang jeung penting abdi sujud lain sieun neraka, lain hayang surga, abdi sujud karena Gusti zat anu layak disujudan ku abdi. Selebihnya abdi nyukuran nuhun kana nikmat nu geus dibikeun ka abdi. Jadi abdi sujud lain minta nikmat nu can datang, tapi nyukuran nu geus aya di abdi. Sakitu buktina alhamdulillah. Ingat roda itu berputar paman. Siapa tahu dia Ben Kepeng calon-calon menteri. Menteri Huud. Kira aku menteri beket tageuneuh doang siang. Ieu mah grup arwah ieu mah. Kang, punten. Sama seperti nabi-nabi yang dulu, sama. Urang teh umat Nabi Muhammad sing yakin urang ngadepositokeun doa ka Gusti Allah, sing yakin. Punten Pak,
insya Allah akan ada Miftahul Anwar yang selanjutnya. Amin. Doakan mudah-mudahan di pesantren sing eksis ila yaumil kiamah. Amin. Amin ya robbal. Karaos ku abdi, masya Allah tabarakallah. Matakan abdi anu ya 2 pasang merpati ya. Nu tadi diakankeun. Jangan bicara tentang cinta, karena cinta bisa tumbuh tanpa alasan. Terus teuing dah dijodohkeun ku guru kan jadi anyong-anyong mana kan ya. Abdi titip kadua merpati anu tadi tos ditikahkeun di widian ku guruna. Rumah tangga mah nu bisa kabeh ge diajar. Rumah tangga mah bogohna ngeun sabulan nu satahun bahasana ge bulan madu lain tahun madu. Sesana mah karunya, sesana mah kerok. Paham? Pokoknya mah hiji modalna sabar ngeleh, sabar ngeleh, sabar ngeleh. Tidak ada yang pintar dalam rumah tangga. Walaupun ilmunya mumpuni, S3, profesor, tetap bae moal beguk rumah tangga mah. Kunci rumah tangga mah hiji, sabar ngeleh, sabar ngeleh, sabar ngeleh. Di dia aing Al-Mukarram ge gagah, di mama aing Hello Kitty. Di dia aing disebut Al-Mukarram, can pernah aing pamajikan disebut Al-Mukarram. Sugan mere sangu Al-Mukarram mam can pernah. Paling sohor aing disebut Ancelokan. Sarua eta Haji Asep sarua. Aing teh kunaon eta Ang Haji Asep kudu henteu doang aing. Aing mah merdeka. Kunaon Kang Haji Asep kudu? Jigana hayang kawin sieun ka pamajikan. Jadi ngabakti makanya menghambat pertumbuhan. Ih, stunting tolol sih ya. Kang, punten, kunci rumah tanggana sobar, sobar, sobar. Lain ku pinterna, kajen teuing kitabna salemari, dingkeun lagi di ruang tamu jeung sieunan semah. Bisa ngaahlakan rumah tangga can pogo, ngomongnya pinter, hebat, pidatonya lantang, retorikanya bagus, can pogo dia bisa ngigelan pamajikan. Ilmu nahi sobar ngeleh, sobar ngeleh. Hari Haji Asep sok pas saya ada ini robot wak. Pas ya mah kudu rumah tangga mah kudu paseaan. Sebab pasea rumah tangga termasuk rukun sono. Sok ya Wak, urang pasea gede jeung pamajikan. Terus damai deui beda dipakeun ge pelem. Enak ieu acara loba ieu, acara loba. Moal didalilan ku percuma ngadalil di kobong. Geus tak imah hiburan mah geus. Nek naon aing ngadalil di nu kieu. Didengekeun ku santri geus teu aneh. Didengekeun ku bodoh teu nyambung. Geus kieu bae geus kagok edan dikeun lah. Hiburan. Kalau Muhammadun mah geus moal poe lieur. Sobar. Paham? Ngel. Pak. Makanya teteh nyari suami jangan asal tampan, jangan asal mapan. Nyari yang bisa menghargai perasaan. Ih bener tuh. Mesti zaman nyari loba duitan. Hati-hati. Geus rumah tangga mah teh cukup ku duit. Mending keneh dahar jeung beuleum delan jeung ulun uyah. Ih bener. Sia dahar jeung daging sapi, kabeja salaki kawin deui moal jadi daging nu aya beak pake ngalamun wah. Teuing santri teu gablek ge. Ini kan maka santri mah jalma aya bae di imah. Ya, tetehnya. Mudah-mudahan dipasihan jodoh santrinya. Amin. Santri mah teu boga pakaya,
gak punya harta yang bergelimang, yang modal ini kesetiaannya. Alhamdulillah. Ini akan lalakina tipe-tipe anu setia. Lamun apel ka imah teteh motor nangis ngebul sesananja. Itu tipe laki-laki setia, karena yang rusak itu diperbaiki bukan diganti. Mang Santri, sabar, ngeleh, sabar, sabar, ngeleh, sabar. Eta doang. Abdi ge lamun pamajikan ngalat, doang politor teh nganyek. Sare aing mah. Naon seseri? Elmuna eta. Bikang mah di lawanan mah kahuruan. Emang aing lalagaan. Abu-abu bahasa Banten banyak. Urang mah ngajina ngaji anu nyata sapopoe bae. Dilalilan ngarti moal beungeut karar dieu. Sabar, ngeleh, sabar, sabar, gitu. Mun pamajikan ngadat, sare, udang repe, cek aing batuna soak. Makanya kadang-kadang punten bapak-bapak sarua jadi ngaji pak. Kusian dijarah-jarahkeun ke pamajikan teh leuleus hatena. Masalahna lain pamajikan. Sama, kita pan ngaji. Urang pan ngaji diajarkeun ku Imam Ibnu Athaillah. Innama yu'allimukal man'u li'adami fahmika 'anillah fihi. Ketika Allah memberikan ujian, ketika Allah memberikan problem dan masalah yang menurut hawa nafsu kita tidak sesuai dengan keinginan kita, kita tidak terima. Ya Allah, mana hese duit, dindahar ge hara resek, kunaon anak dareureung. Ya Allah. Geus mah beungeut pas-pasan. Boga kabogoh hiji dikawin batur. Oh no. Sakit tahu. Pan hati tetalima. Nyeri, sakit. Bukan Allah yang jahat, bukan Allah yang zalim. Li adami fahmika 'anillah bihi. Masalahnya kita yang enggak ngerti dengan sikap Allah. Paham? Salaki balik gawe, geus mah capek, dasang ka imah pamajikan mamarahan darekanan salaki, teu tarima. Bukan istri yang salah, kamu yang enggak paham dengan sikap istri. Ieu masalah laki datang ka imah geus mah capek pamajikan ngacaprak. Kurang saya jadi curhat. Ieu beungeut sisa penindasan ieu. Ari sia ngaji isuk sore teh dipake kasalaki ngalunjak teh nyaho salaki tercapek. Hei, pamajikan ge capek. Bener kan? Makanya jadi suami jangan hanya bisa menghakimi, tapi harus bisa memahami, karena wanita selalu ingin dimengerti. Sama santri, sama. Ya Allah, kenapa saya tidak ditakdirkan menjadi anak bupati, menjadi anak camat, menjadi anak polisi agar mau motor pakai helm tidak ditilang? Why? Li adami fahmika, bukan Allah yang salah mengatur takdirnya. Ingat, ma u'tiya ahadun syai'an huwa khairun lahu. Yang Allah berikan kepada kita pasti yang terbaik buat kita, walaupun harus ada air mata untuk menerimanya. Yang sebenarnya karena ngahibur awak enak ya. Ya Allah, sabar Allah. Siap kalau ada. Kalau mau ngomong sih lah, kaleng kepret miskin siapa ini. Pak, awas, coba. Hampura para santri, kita belajar dari mulai hijan, ya, komi utuyan, hikam,
Iya, bukan hanya tentang mengenal kedekatan dengan Tuhan. Kita belajar Thariqah, Aporiyah, Syadziliyah, Qadiriyah, Naqsabandiyah, Munfaridiyah, dan lain sebagainya. Bukan hanya diajarkan agar kita dekat dengan Tuhan. Dekat saja tidak cukup, tapi kita diajarkan bagaimana cara kita memahami akan sikap Tuhan. Kamu sudah dekat, 15 tahun kamu cukup untuk mendekati dia. Dan sekarang Allah takdirkan kamu untuk hidup menyatu bersamanya. Bukan hanya tentang dekat. Aina mah ulah pikiran dekat. Pikiran kumaha bisa memahami pasangan. Eta. Loba jalma. Wih, kemana ya Menteri Perkejoan? Senang jadi santri mah. Kiai ceramah, main nama nyeblak. Oh no. Santri dilawan. Santri mah ikrar pernikahan aja. Oh. Masya Allah. Kamu adalah aku adalah kamu. Hanya guludug yang bisa memisahkan kita. Pak, punten ka para santri, ya. Kita belajar zikirnya. Oh, tauhid labdi Allah diulang-ulang supaya hatena ingat. Wey, isukan kue minggunya. Can inget kene Pak, isukan kue minggunya. Oh iya. Kuna eta zikir diulang-ulang. Allah. Kan urang mah hatena meleng, paham tuh? Paham ya? Bukan hanya sekedar kita harus dekat dengan Allah 24 jam. Kalbu orang connect dengan Allah, sinyalnya 4G, paketnya unlimited. Bukan hanya tentang itu, tapi bagaimana cara kita bisa memahami sikap Tuhan. Matakan ngalawan Allah, mengharapkan Allah mah pakai kepatuhan, pakai keimanan, jangan pakai perasaan. Kalau perasaan didahulukan, Allah pasti disalahkan. Ya Allah, kenapa aku begini? Atau hulu dia kunaon? Pak loba, lain jalma awam, lain jalma bodoh. Kadang-kadang anu kitab dasar lemari, anu zikir nanggus anjlok-anjlok dia loba menyalahkan Allah. Lantas hasil daripada thariqah kamu itu apa? Bukan hanya tentang dekat dengan Tuhan, bukan hanya tentang dekat dengan Gusti Allah, bukan tentang la ilaha illallah, tapi kamu harus diajarkan bagaimana cara kamu memahami akan sikap Gusti Allah. Itu baik loh. Pak, kumaha teu bageurna coba. Penyakit dari nikmatan kok. Tahu buduk? Buduk. Itu penyakit yang paling mematikan. Kanker, stroke, no. Yang paling mematikan buduk. Survei membuktikan ada santri buduk naik kalapa datang kalur gagaro ragak pae. Buduk dikeprokan tolong. Kayak saya sih sekolahnya di BPJS. Pak, tahu buduk? Buduk tahu? Itu penyakit yang paling mematikan, menyeramkan. Pak, buduk. Tapi tidak penyakit Allah diberi nikmat. Sok ya tak? Kurang gagaro, atel, pusat timpelem, kuat perem-perem. Allah. Sebenarnya majalah lamun kecewa pada sikap Allah. Tidak ada takdir yang buruk, tidak ada takdir yang jelek. Nyebut goreng karena takdir teh hawa nafsu, karena itu sesuai dengan keinginan anak. Minta nu geulis kudu dibere nu goreng. Tuh, Bang Santri, Masya Allah. Ayo kita cari yang agak bagus-bagus lah untuk memperbaiki generasi penerus kita. Siang pendek, menanggung pendek, atau belum keuyeum anakna. Sok, ayo belajar. Hampura yang nyak, di dia macakat Kamanon Jaya. Ampun, para lur lain mamagahan. Dia mah hanya mengingatkan. Kadang-kadang geus sekolah pan diomongin. Hulu geus putih jika soun, tapi diomongin. Ya punten Pak, kadang-kadang ibu-ibu, maaf ya Bu ya, saya mah hanya, Bu, halo. Nah, aing di lembur mah ya Ustad aing. Di dia mah aing pakai cocokan.
Bu, sok urang diajarnya salarosna mah takdir Allah mah kabeh ge sae teu aya nu awon. Ih aing bisa nyebut awon ya. Halo awon. This is a kokod. What is the meaning kokod? Pacul kejo. Naon ieu ngaranna? Sampeannya. Mun di Banten mah cokor. Amburanya aing mah pusukut da kos kieu puguh hampura we ngajurun aing dari alanan komat doang ge. Bu. Sok tekadkeun nya sok. Jalma nu geus ditalkin dzikir mah jalma nu geus ngaos hikam, ngaos ihya, ulah nyebut takdir goreng, sae. Nu nyebut goreng mah hawa nafsu. Misal kieu, ya Allah pan abdi nyuhunkeun pamajikan teh nu geulis. Nu dicadak ka alpat tidak menyeramkan. Ini mah dasar urang lembur. Dibawa ka alpat tarariris maca ayat kursi. Kang, sok, kupingkan kaheula, pelan-pelannya banyak yang mengenal Tuhan tapi tidak memahami sikap Tuhan. Paham? Allah bager. Rek kumaha mesrana jeung Allah, goreng sangka bae maka Allah. Allah dolim, tirahaku geus ngaji hikam nyebut Allah dolim. Li adami fahmika anilah fihi, bukan Allah yang jahat. Allah itu baik. Ngan urang can ngerti karena sikap Gusti. Balikan deui, takdir Allah mah kabeh ge bag. Nu nyebut goreng teh hawa nafsu, pedah teu sesuai jeung kainginanna. Ya Allah, pan abdi minta pamajikan anu geulis, putih, kunaon dipasihan anu pendek, dipoto benang huluna doang. Kunaon dibere nu goreng, dibere nu hideung. Dengekeun. Why? Yuk, sikapi dengan bijak, sing paham kana sikap Allah. Panu geulis mah sesa batur, sesa lurah, sesa bos limbah, sesa camat. Tapi kan nu goreng hideung mah weutuh kan. Can pernah aya nu Noel ditoel ku jurig kasurupan jurigna. Jadi Allah ingin memberikan yang terbaik menurutmu. Paham? Ayolah kawan, mengertilah, ayolah. Ulah ngomong itu cabut ya wae. Pan aing teu pesen kos kieu wa. Kang, puntennya. Pan lain menang mesen. Jangan mun menang mesen masalah kirim berarti poin COD gede. Tapi ini kehendak Tuhan yang patut disyukuri, bener tuh. Pan lamun ajengan lintuh, kan lamun ajengan kuruma prihatin. Ya, ampura kurang dia mah ngaji geus pala linter. Tadi ge abdi cacahan sareng pangarsa. Alhamdulillah Kiai di pesantren ieu mah santi teh calalerdas pala linter. Mas santen 2 bulan santi langsung katalan juru imah. Ya. Innama yu'allimukal man'u li'adami fahmika 'anillah fihi. Bukan Allah yang jahat, bukan Allah yang membeda-bedakan, bukan Allah yang menyisihkan kita, hanya kita yang belum paham dengan sikap Gusti. Pak, punten. Coba Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ibu terang Sayyidina Ali mantu ajus ya nyaona saha. Ya Sayyidina Ali teh nyaho, Abu Bakar teh nyaho. Ayeuna minyak dimoli sabaraha Bu? Bu. Hah? Ieu nu hadir jalma kabeh tah lain sih ya.
Iya mah kopiah kieu dieu serikeun kumaha lamun aing make cangcut sia dusun gitu. Bu, hampurannya sebut aing pos dia aduh hampuran. Kang, punten. Yuk kali-kali ngarti ka Allahnya. Loba nu deket, loba nu disebutan ngaranna tapi teu daekeun ngarti. Teu daekeun ngarti ketika dibere musibah, dibere penyakit aral. Loba jalma nu aral. Aduh Gusti. Dong banget sia. Prihatin bae. Buk begondrong wau teu disampo sudah. Mending kena buk gondrong pinter ngaji daripada nu buat aku pangaduh hayang. Oh, buk gondrong mah ida pas ngileuk Edi. Teruskan Mang, santri mah kukumaha ge bagus bae. Ada nge? Santri mah kukumaha ge bagus bae. Geus kempar bae santri mah. Kang Haji Asep, santri mah ulah pati dipikiran, mantak eran. Iya bener ya. Santri dipikiran, stres lah. Santri mah pan hirupna ge doang wali. Jam 3 peuting lain molor tahajud, ngalokat kerak. Tapi bisa kok kita cara soek bingung aja tuh. Pak, jujur ya, dari lubuk hati yang paling dalam jangan pernah ada dusta di antara kita. Parah. Bang santri ingat, hidup nggak mesti sempurna, yang penting berguna. Ya Mang santrinya, karasa ku abdi Mang santri, kurang di widian ku guru taparukan eta beban ih beban. Kumaha datang ka imah, nek Mas santri ngalanjutkeun deui era balik deui ka dieu. Diomongkeun ku junior-juniorna, beban ih Mang. Pokona Mang sepele abis beres, wae beres. Nek maca lapan salah tak kumaha Allah beres. Sulai sini-sin. Abdi kapungkur bahasa di widian ku guru ceurik bah abdi kumaha ieu datang ka ieu magahan naon sia main bola bae pamit muhun abdi ngaku tapi kan bukan waktunya untuk menyalahkan bah ini waktunya ngasih solusi ini problem bah sia bisa ngaca Fathul Muin bujang Alpiah komo bisa nanaon azan geus doakeun ku mama azan bae azan geus ih bener nya ih bener nek ka Mekah aing tah azan meunang 400.000 sok pan di Banten bae tah lamun aing nek ka Mekah kan sok di azan Allahu akbar Allahu akbar aing mangatakeun dusun. Ternyata hiji barokah guru urang mah kieu Pang da urang ilmu can aya barokah can aya urang mah ngahotspot bae ka pangarsanya teu tawasul mah moal ngarti kumaneh mah hotspot nya ibu rek tiktokan teu gablon paket ngahotspot paham ilmu can gablon barokah can aya di lembur hayang tungtang-tangtung geus bae ngahotspot ka Kang Haji paham. Jika barudak tuh boga rokok, tapi hayang ngebul, ilu ngerokok hotspot. Paham Bu? Makanya Mang santri ke hotspot ka guru. Ya, abdi mah dijazahan ku guru. Ceng, lamun aceng rek magahan ngaji di mana bae. Oek, kita belajar lebung, bari kita sorangan. Coretan teka paham geus, hadratan bae guru geus hadirkeun. Rek nantang dibaca, rek jampe juri teh. Wah, iya bener Pak, sebab apa di papatahan ku guru, ceng, santri nu datang ka sia, yakin ilmu handapkeun di sia, kajeut teh jangkrongan, mawa kitab sagoro bag bohong, ulah nu casing doang. Awas jangan mulai kepribadian hanya dari cara berpakaian, gudang garam geus rokok lain uyah wa. Kajeut teh awak gede, can puguh jalamana wanteran. Ingat, nyali itu di hati bukan di body. Santri yakin mah santri 700 moal kabeh pinter ngaji moal
mengingatkan. Tapi kumaha carana datang ka imah bukan untuk sempurna tapi untuk berguna. Hotspot naon bedana sia nyeun imah anyar meuli kawehan 2 juta goblok duit ulah kudu meuli 2 juta meuli kabel 20.000 2 meter colokkeun ka imah mitoa tos langsung sarua urung nama itulah hotspot. Paham teu sih? Mang Santi dengekeun di jajahan ku Haji Asepnya lamun Mang Santi geus datang ka lembur bingung kudu kumaha ku masyarakat ditangkungkeun tah magahan ngaos teu kan bingung sabenerna lieur kita bener mah aya leungit pahamna hadarat bae ka Kang Hajinya wanian we non awas ngancreng untu tah kuat Haji burang dicalakannya Ampura kasepuhan, abdi mah moal ngajina naon. Ieu bae tah merek kajakiran ka budak santri. Tengetkeun santri. Sarena santri bimana maca Quran. Santri lamun beuntak, aduh bahaya. Jadi santri mah lamun molor ibadah tarkul ma'asi. Lain gebrok mikir sia. Nah, ayeuna santri lamun beuntas rokok beak. Beak wah. Ati bege, ya Allah nya. Makana Kang Haji lamun urang boga harta naon bae dihembat ku budak. Ikhlaskan sajalah, hitung-hitung maraban budak yatim piatu lah. Ya santri mah eueuh indung bapak, Pak. Cik abdi ge santri mah di pikiranna mentak edan, Kang. Abdi jujur sering pasea jeung pamajikan gara-gara masih keur santri. Kan urang mah santri salage Kang, abdi mah dipangmenangkeun bae, jak hayang boga santri. Emang hayang ngayakeun santri gampang, hese wa. Teu setiap anu pinter ngaji kakung ku santri henteu ngabuadeung, anu jabul jawab ngolotok, asbah wa nadzurir hebat. Terus potong-potong ajan santrina. Santri mah putuh ti Gusti Allah. Lamun santri aya daleran ngirit aing. Hese. Mimitian Kang Haji, abdi gaduh santri 5, ngagitar mah jabudung. Gaduh santri awewe 7, asal malam Sabtu malam Selasa kasurupan lieur depan kena hulu. Aing teu ngarti tah jurig gawaktu kitu nya. Ingat deui aing karak 5 tahun 10 tahun boga santri 8 siki. Atuh gagah. Nabi Nuh mah 150 tahun dia. Magahan ngaji, bukan santri 80, atuh gagahan aing Nabi Nuh. Ieu mah kertas liah Kang. Nabi Nuh nya nabi, nya rasul. Bener. Haji Asep nabi lain, rasul lain. Ye, bener deh. Uyuhan boga santri 8. Uyuhan ya matana mah 16 tadi. Nah, Bang santri punten. Santri kadang-kadang santri salah sok dipangmenangkeun bae ku abdi. Pasti aja ngajikan. Pan santri mah punten Kang Haji. Dibere kopi ti imah, haram eta gelas kudu balik deui. Batakan lamun tatangga ngawarung kopi sarimi, pokoknya mah siap we tiap bulan meuli mangkok jeung ieu gelas. Oh bener. Tak dia pulangkeun dia. Hiji, dengekeun hiji. Tah, Bang santri pan diomongkeun bae santri mah. Ih bener. Urut nyatu pan moal kokobok gesekeun bae kana ieu bingung budak mah kokobok moal kokobok wih cenah kumaha moal teu rak kumaha ge paeh ku liwat panas. Pak abdi pernah teuwih ceramah 3 dinten pamajikan telepon Kang geura balik edan aing mah ieu kunaon atuh santri atuh ulah dipikiran santri mah kepar bae ai hirup merenun paeh nasib atuh lain kitu Kang atuh kana tangerakeun kunaon kiraku moekeun sempak na luhur kastrol. Hebat abdi teh nanya coba ge jangan mengada-ngada ini santri kita anggap aja anak kita santri nangis kita pun sedih santri gembira kita pun ikut suka atuh bukan begitu ayolah pulang lah disurvei ku aing atuh bener bae kusum hujan meureun teu kapoekeun. Pan santri mah lamun ngaliwat ya nek asak teh ditutup pakai anti repot. Di bolongan pan keluar tuh gas. Ditutup ku sempak baseuh ngablek mah. Bagus bae. Santri mah bagus.
santri mah bagus bae. Katakan ieu tak polisi kene mau polisi ieu. Oh, dia kan pol. Aing mah ieu nitip bae hijinya, aing mah teu menta emas berlian dan lain sebagainya. Mun budak santri ya ngalewat teu make helm. Wahna bae ulah ditilang, lewatkeun bae nya. Ajupan santri mah STNK teh difotokopi, dibawa fotokopian anu asli diteu di kobong bisi leungit. Keur kitu santri. Di mana STNK? Di tempat fotokopian. Ditanya mana aslina? Ngaluarkeun dalil, teu samula-mula aya fotokopi lamun nu asli. Ini bener Pak. Ditanya santri mana? Santri Haji Asep. Di mana? Di Ganjuk. Telepon, Pak Haji, emang kalau ngitan santri, leungit kumaha Pak? Entah nu motor, oh mohon piwalang abdi ngajapkeun ka rumah sakit obat. Kunaon kitu. Cik abdi teh Pak hampura bae eta karaktil poe edan can cageun. Pokoknya bejakeun edan bae. Proses hukum itu berhenti Pak, SP3 Pak. Kok bae nu ngagugugan kiai kan diproses edan. Atuh geus lagi geus bejakeun edan bae geus. Bingung ya santri mah. Ditanya mana KTP? Dina dompet. Dompetnya mana? Atuh hampura calana ge teu make. Bingung deui bae. Ya. Jadi geus abdi mah kieu bae, nah santri hijinya hiji urang diajar patuh hukum. Nu penting kajian teuing mang santri Badung ya, mang santri hampura kasepuhan horeng eta nu katurut ku santri mah lain nu pinter ngaji. Abdi gaduh rerencangan. Belet lah. Di majlis ngaji mantek, ngaji samsiah babarengan. Datang ka kobong nyerogkeun deui muhtalitot ka aing. Ditah dibaca tebegu keneh bae. Tapi apa yang terjadi Pak? Di daerah Jampang saya punya teman. Abdi ceramah ka Jampang jam 8 peuting. Candi mulai bae cek abdi teh masyarakat geura mulai da aing jauh balik. Keheula ngantosan pangarsa sepuh. Saha pangarsa sepuh? Aing teh rojol beungeut si eta. Anu sok nyorogeun ka aing teh, cek aing pangarsa edan. Dia ngebalangsakeun jelema, aing nek balik teu geura caraman gara-gara hulu dia. Siapa yang menyangka bahwa ini akan menjadi orang besar? Maka mang santri tidak apa-apa. Kamu dikucilkan, dipandang dengan sebelah mata, disebut santri buruk, disebut santri tidak punya masa depan. Biarkan anjing menggonggong namun kapilah tetap berlalu. Paham? Mang, ya, Mang Haji ya. Teu nyangka rek kieu, teu nyangka. Wah, ieu calon wakil presidennya, siapa tahu Ih, Mas, Allah mah, hukum hage bisaeun Pak. Bisaeun lah. Abdi di mana rek kikieuan, dari mana kikieuan? Abdi mah bisa modal ngadoa ka Allah. Alhamdulillah Pak, aing melangun aing ka dieu. Baheula mah anyar rumah tangga boro-boro, tatangga hajat aing nawarkeun diri yang dipake ceramah, teu dipake mana aing rebutuh. Ih, bener ih. Aduh aing diajar ngahikmat. Oh nu datang kamu, aing nu kasurupan, can mere duit jiduhan. Aing nu uluk salam geus hareng bae orang tukang paket, goblok COD. Allah punya sejuta cara untuk memuliakan kita. Ngan hiji urang niatan ibadah ka Allah, lain sieun asaraka, lain sieun teu meunang surga. Urang niat ibadah ka Allah, niat ngamuliakeun Allah sebagai zat anu hak disujudan ku urang beurang peuting sejak nyukuran nikmat nu geus dipasihkeun ku Allah ka urang. Alhamdulillah. Boga pamajikan cerewet, sujud syukur. Alhamdulillah Gusti teu kudu meuli setbox. Udang isuk-isuk teu kudu nyetel alarm ngagiuk sorang. Ya emang aing salah ngomong. Sok Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali minantu Rasul, di antara asbab anjeunna diangkat jadi waliun min auliyaillah. Gaduh karamatul auliya. Ternyata gaduh doa nu hebat. Ya Rabbi, ku abdi lamun ceramah sok diomong-omong bae pangharen supaya urang tiasa nurutan. Ya Rabbi kafani izzan an takuna li rabban wa kafani fakhran an akuna laka abdan. Ya Rabbi kafani izzan an takuna li rabban. Gusti cekap puas cekap hate abdi ngarasa terhormat. Lain kupedah abdi jadi minantu Rasulullah, abdi cekap puas ngarasa terhormat.
kupedah abdi gaduh Gusti Allah. Nu kadua, wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Ya Allah, cekap hate abdi ngarasa puas bangga kajeun teuing abdi teu boga nanaon. Boga imah 3 tingkat luhur beurit anak bebek. Wios abdi mah teu gaduh nanaon ge, cekap puas bangga kupedah abdi jadi hamba Gusti. Lihat anak santri yang tadi dinikahkan oleh gurunya, boga naon maneh boga naon? Teka belum naon. Ayo boga naon? Ayo saya tanya. Tidak usah minder, Mang. Enggak usah minder. Boga Allah. Coba ngomong. Oh, boga amat dia. Bisa ke sih orang bangga? Boga Allah. Boga Allah. Doang ayeuna nu caleg teh caleg nu nek nyalon dewan. Oh, kieu kana partai nya. Oh. Tiga meno, can pugu. Kenapa kita tidak bangga dengan Allah kita? Kenapa nggak bangga dengan Allah kita? Ayo bangga. Sing bangga jeung kasantrian mah. Bangga. Terus naik ke pasar, naik ke mall, pakai PC, pakai koko, pakai samping. Allah. Paham? Di mana, Bang? Santri. Nah, Bang. Allah. Ayo Pak, sing bangga jadi santri, sing bangga jadi Tuh cara Sayyidina Ali. Bangga gaduh Allah, bangga jadi hamba Gusti. Kenapa kita hanya bangga dengan aksesoris kita, dengan fasilitas kita, bangga boga mobil, bangga boga motor, bangga boga jabatan? Kenapa harus dibanggakan? Karena boga gelang Singapura sabelah ge rek pangajian luang keket bae geus kieu. Rek meuli balon buat dianyokeun baratus ka balon. Wah yang ketempo meureun. Kabeneran tukang balon hukumna tina emas 5.000. Kenapa harus dibanggakan? Coba dilatih mah, dilatih. Kita nggak bakal bisa kalau nggak latihan. Ayo bangga, bangga. Kadang-kadang puntennya budak santri rek ka pasar sasaling di jalan pakai celana. Era cenah, era pakai atribut santri. Bangga, bangga, bangga. Bangga mau. Pakai samping teh sudah pakai celana. Mau pakai samping, mual kena penyakit hernia. Mual burun, mual. Sebab bergerak bebas. Oh, siapa di bejaan tolol. Hei, coba, hei, coba sing bangga gaduh Allah. Coba bangga Allah, coba. Allah. Pan kieu Pak, dengekeun. Lamun urang geus bener-bener cinta ka Allah, persetan dengan luka. Pecinta sejati itu tak menghiraukan luka. Karena pecinta sejati hanya selalu ingin memberi, bukan ingin diberi. Katakan lamun ibadah, jangan meminta yang terbaik, tapi persembahkan yang terbaik. Gara ge, coba Allah lain hilang kalau dikit. Gimana banget mana baju sih ya? Coba gerak, coba ge. Pan urang mah emutnya. Matlabul arif min Allah Ta'ala as-sidqu bil ubudiyah wal qiyamu bi huquqir rububiyah. Para wali itu cita-cita satu. Hiji hayang istiqomah dina ibadah jeung hayang bener ibadahna ka Gusti. Kan para wali mah lamun ibadah, tahajud tah, maca Quran tah, baca shalawat tah dan lain sebagainya. Niatna nyumponan hak Allah sebagai zat wajib diibadahan. Beda jeung urang. Urang mah lain. Ibadah teh jeung nyumponan hak urang. Bahasana ge lain. Dak cenah lamun hirup hayang loba rezeki mah kudu daek maca waqiah ti penting. Berarti dia mah maca waqiah jeung nyumponan hak sia. Mikir sia. Sekolot Pak. Coba ge, ayo. Ini tentang kita, guys. Sarua ieu keur mapatahan ka Haji Asep keneh, ieu belegu keneh. Aing lain jelema bener, Wak. Lamun aing geus bener moal tengah penting dengan kajo ka dieu, Wak. Yuk, dibenerkeun niatnya. Ayo dibenerkeun hiji supaya urang paham kana sikap Allah. Yuk, ketika orang ibadah, rek maca Quran, rek masantren, niatkan nek nyumponan hak Allah. Lain nek nyumponan hak urang. Urang apa lain? Baca hasbunallah, hayang sugi. Terus Allah-Allahan jadinya. Aing doa kuat, ya Allah.
Komo lamun di center make kamera, curiga nanti nyepak make kana beungeut teh. Sok hangseur ya apa? Kita pokoknya lamun ngadoa dina acara besar teh di center deket bupati, deket wali kota. Ya Allah. Najong make kana beung. Coba jurig sia ngadoa di mah kos gitu. Ya Allah. Mun teu diisikan beurit hulu sia. Kan urang mah khususna situasionalnya. Liur lah liur. Sok balik deui. Hiji sing bangga gaduh Allah. Sing bangga jadi hamba Gusti. Pokoknya mah sederhana mang. Ya, waing kepikiran ya. Dia pengantin karena sak waing. Oke lah 2 bulan mah aman keneh, aya keneh duit dina undangan. Kajenting kolektif ke. 2 bulan lewat, Bos. Pikiran, Bos. Hei. Awas itu tai tidak ada bukulnya itu. Geus sederhana bae santri mah. Ayahakan eueuh puasa. Jangan niat puasa sunah mah bisa qobla jawali mah meh dahar. Kayak kumaha datang ka magrib, naik buka teu boga sangu. Kamu sholat bae jakran mah pinuh meureun. Datang ka penting lapar naik melinaskeun teu gablek duit, maca kulhu 10.000. Pan lamun dipake maca Quran sok tunduh lin. Kelep meh es. Tisuk-tisuk hudang kalaparan paeh kuburkeun. Sederhana. Ulah dipikiran hirup. Hutang teh kudu dipikiran, bayaran. Dipikiran anggeus moal. Santri geus kurang mah enjoy abis bae geus. Santri dehek hijinya. Nu penting dibere kepuasan, paham? Ya Rabbi kafani izzan an takuna li rabban. Kepuasan urang lain boga rokok, lain boga udud. Kepuasan urang lain boga duit. Kepuasan urang terhormat karena gaduh pangeran Gusti. Kedua, wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Kepuasan kita, kebanggaan kita bukan kita punya harta dan sebagainya. Kepuasan dan kebanggaan kita satu, jadi hamba Gusti. Tenang insyaallah Mang santrinya, mudah-mudahan Mang santri kabeh sing jembar rezekina nya. Hampura Kang Haji, kiai di mana mun ngadoakeun santri supaya manfaat ilmu eta geus maklum tah mah, kuatikul maklum abasul. Poe mah didoakeun sugi. Sing beunghar santri lain hubudun ya, kumaha hate. Urang mah niatna niat li izzatil ilmi. Paham? Niat siar. Gusti abdi menta sugih pikeun siar. Jol beban santri mau Fortuner, kecik masyarakat geus lah ulah ieu bae. Ulah gararawe bae, geus ulah kitu bae, geus ngaji bae tuh, nu ngaji mah boga Fortuner. Bener tak? Geus kitu bae. Jadi komo ge urang lah happy bae, enjoy bae. Santri mah dibere kepuasan ku Allah. Teu boga duit ge enjoy habis bae. Beas saminggu kosong, dahar bae. Dimilikan ku Allah. Santri mah duit 13, kiriman eueuh datang eueuh nu paeh puyeng nih. Puyeng. Santri dengekeun. Latihannya puas, terhormat karena gaduh Allah. Puas, bangga karena jadi hamba Gusti. Coba Mang, gerage. Lamun kurang sujud. Coba dina hate, Gusti, abdi mah niat ngamuliakeun Gusti. Teuing abdi mah ku Gusti dibere balangsak dibere cicing di kobo, tidak tahu dunia luar. Asal Gusti ridho ka abdi. Senangnya. Kurang niat ngamuliakeun Gusti Allah. Niat nyukuran nikmat nu geus dipasihkeun ku Gusti. Bu, insya Allah anak-anak ibu nu di daria insya Allah mulia bu. Bu, doakan Haji Asep Ishak mah manjur. Ngadoana ge pan di loteng 2 deket ke aras. Bu, cuma di mejaan kuai. Insya Allah ke anak-anak ibu di dieu sararuksesnya. Kecacahan teh alhamdulillah abdi mah gaduh puta di Miftahul Anwar.
Ayeuna mah tos bareres, hiji angkatan darat, hiji angkatan laut, hiji angkatan pakaian ya hujan. Ya Bu ya. Paham Bu? Bu ya. Abdi mah titik bae ka Mang Santri sebadung apapun di kobong hiji sing khidmat ka gurunya. Ada ataupun di saat jauh darinya sarwakeun takzimna nya. Ulah jadi santri polongo. Paham? Hareupeun Kang Haji mah dibangun. Aman. Aing tadi hangseut itu bos santri. Nek amejaan cenah. Kang Haji kedap deui sambutan. Aing hangseut pikir mah dia, bener apa? Doang SpongeBob. Aing hangseut pikir mah. Aing keo bedel si eta action jika aing. Jauh beti guru, daugan kiai beak di pasir. Goblok sia. Pokoknya mah di depan atau di belakangnya sarua SpongeBob. Sampai akhir zaman sallallahu aing lieu. Dengekeun. Kalau ingin berguna, ingin dapat ilmu nafi, ingin dapat keberkahan guru, awas. Di depan atau di belakangnya khidmatnya sama. Paham? Ya, sing bangga gaduh Allah. Sing bangga jadi hamba Gusti Allahnya. Santri kurang cekapkeun sakitu bae. Mudah-mudahan saya manfaatna. Hampura Bu, abdi mah jauhnya. Bisi penasaran keneh mah hayang nguping keneh gampil. Wih dia setel RCTI pasti aing moal aya di dinya nya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.